Wilujeng tepang dan deui para wargi, ya tepang deui lah ngadangukeun bari ningal. Kitu nya. Pampang nama aya dongeng mah ngadangukeun jeung para wargi dan nu digunakeun pampang nama aya mah cepil namung para wargi aya di YouTube mah. Mangga kada tampil kitu nya. Kada tampil dina acara ieu. Atuh alhamdulillah mangga yayi para pandu ati para wargi masih dipasihan sehat alhamdulillah para wargi. Atukeun ka hiji waktos Abang Jaya para wargi sadaya hoyong bade ngaguar naon-naon bae nu dijantenkeun resep Abang Jaya tiasa muncul terasa di Abang Jaya official para wargi pangpangan-pangan mitra atuh para wargi sadaya margi dina komen pan abdi ka pungkur nuju SD cenah Abang Jaya 400 kilometer gitu. Ayeuna masih kene we cenah naon cenah resepna cenah resepna mah aya para mitra ngajadi kesehatan we ngan insyaallah para mitra kapayun kedana dina channel khususnya para wargi channel Mang Jaya we kitu nya khusus eta mah sanes Mang Jaya official dongeng eta mah khusus para wargi bagi Mang Jaya tiasa rupina ngangkat masalah-masalah sanesna di eta channel insyaallah kapayunnya insyaallah kapayun doakeun we para wargi murid bugi urang salamina dina kawilujengan. Nah, ayeuna Mang Jaya nuju ka Hanca. Cahios nyambung judulnya Jakarta Harum para wargi. Ieu dongeng karangan Ki Dupa para wargi. Oge ka mitra sadaya anu sami-sami ngabandungan acara ieu Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Ayeuna teh ngincak bagian kadua. Aduh nama bagian kadua Cahios Jakarta Harum teh acan rugi. Karena rame-rame nawa ayeuna mah nembe nyarioskeun eta we obrolan-obrolan biasanya para wargi di hiji tempat nyaeta atuh di hiji desa anu terkenal rea desa anu subur makmur roh jinawi rea ketan rea keton teh para wargi anu tangtos engkena baris dipimpin ku hiji nami nu katelah ku Kartawirya para wargi kitu nya. Mana atuh ayeuna nepi bagian kadua Mang Jaya ngaturkeun nuhun cacarios nyambung judulnya Jakarta Harum karangan Ki Dupa ieu urang lajengkeun bae kade ulah lali para wargi like-na komen like-na oge subscribe sareng loncengna ditu ya pampangna kanu teu acan subscribe sareng loncengna ditu ya bae para wargi supados ge pamirsa atos noel lonceng alatosan teh Bang Timang Jaya official teh kapitra eta sakalua ieu bagian kasabaraha cenah kitu. Tah ieu dicat bagian kaduanya. Nu bade komen mangga ngatur nu bade kabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mangga ayeuna urang lajengkeun bae carios nyambung judulna Jakarta Harum karangan Ki Dupa dina bagian kadua. Mitra kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Hanca nu katuna kamari urang lajengkeun deui carios nyambung judulna nyaeta Jakarta Harum. Dongeng karyana Ki Dupa. Kahaturkeun para mitra ku Mang Jaya minangka juru dongeng ti studio. Atuh Mang Jaya sapara kanca ti studio ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun, mugi aya dongeng tiasa nyugemakeun. Langsung saur bahe carek nedah jembar hampurana. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun dongeng enteng judulna Jakarta Harum. Nalika kamari urang paturai teh nyata Mang Darmu nuju ngagedog we para mitra ngalokan suluh di wartosanku disalmi yen disauranku Jang Sarta cenah para mitra mangga urang teraskeun. Ieu pakacara teh kulantaran ka Jangkarta sareng ka Siti Armina teh kadang-kadang nyebut Ujang sareng Nyai, kadang-kadang nyebut Aden sareng Nen para mitra. Kitu teh janten teh sebutanna teh benten-benten wae tah kitu. Mangga urang teraskeun. Buru-buru sakalitu di sauran cenah. Heeh, pan kami ge keur ngicisgeun kesang ieu teh. Tenang wae tuh heula da meureun. Aya dang ka waktu ge. Meni pok torolong nyaneh mai manggil teh meni kudu pok torolong bae. Atuh geus kitu mah kami mare ka dapur deui
leos bisalmi ka dapur deui Paramitra. Sabada mangdarmun kesang narerep derenung dina tarangna kelantaran tas ngegedokan narokan sulu. Atu manehna meres-mereskeun patik jeung mereskeun kampak ka tempatna anu biasa. Oge suluh-suluh dikumpulkeun ulah paburantak teuing. Beres-mereskeun suluh gedig manehna init asup ka imah ka sampak karta sareng Siti Arminah nuju ngarobrol. Ai, tegening Mang Darmun. Oh, sumuhun Ujang, aya pikeun saeunaon atuh manggil deui ka Mang teh. Numawi Mang Darmun, sakumaha Mang Darmun uninga panginten? Yen minggu payun teh aya pilihan kuku. Numawi aden, mangga da atuh parantos maklum uninga pisan, samalih mapan ente dicalonkeun sareng janten kuku teh. Sumuhun. Namung sok sanes kitu kumaha cing pamendak Mang Darmun? Ari pawenak Mang mah aya saena kulan. Margi aduh atuh penginten aden teh jadi menak oge den Siti Arminah teh jadi ibuku. Atuh salajengna Mang naik pangkat meureun Mang Darmun teh. Sanes kitu Mang nu dimaksud ku abdi teh. Naha kalungguhan ku teh kira-kira tarima atawa entong ku abdi? Para mitra anu mulia, barang dititah mikir kitu mah Mang Darmun ngahuleng sakeudeung kudu kumaha nya kudu ngajawab. Antukna pok we ngajawab. Ari ceuk pamikir Mang mah kulan tampi we eta kalungguhan teh da. Hartosna mah eta teh hiji kapercantenan ka aden teh. Pangna kitu ge panginten masyarakat ieu teh percanten ka aden minangka pamimpin di ieu desa babakan pikeun ngeuyeuk desa di dieu. Maksudna panginten pikeun nyangking kalungguhan ngurus masyarakat di desa ieu. Oh sumuhun sami-sami kene eta teh cariosan teh jeung Mang teh. Jadi wapamanak Mang mah saya tampi wae kulan margi teu aya wona. Sanes Mang abdi teh rada makene paur. Jadi inggis ku bisi rempan ku sugan. Bisi aya kasang tukang anu matak ngerugikeun ka pihak urang. Jadi samemeh urang narima hiji hal teh kudu dibeuweung diutahkeun. Geuning para sepuh sok nyebat, kudu asak-asaknya ngejo bisi tutung tamagana. Anu hartosna kudu asak-asaknya nempo bisi kaduhung akhirna. Keder abdi naik kalungguha jadi kuwu. Aider teh nimulkeun hal-hal anu matak teungeunah pikeun urang sadaya. Sok sanajan pikahareupeun mah urang teh teu aya nu terang sanes. Oh nu mawi, oh aden janten aing ceuk pamendak Mang malah saya tampi we kitu. Da margi saha nu terang pikahareupeun teh tadi ge disebatkeun ku aden. Mudah-mudahan we kahareupna urang teh manggih dina kaayaan ginulur kawilujengan kitu tah. Atuh aden naik kalungguhan janten kuwu atuh kula warga urang aya dina kaayaan ginulur kawilujengan tah kitu ceuk pamangih Mang mah kitu tah. Yeu ge pamendak Mang nu bodo kulan. Sami wae kitu pamendak abdi ge Mang. Janten rupina bae kapaksa. Ku abdi calon kuwu ieu teh ditampi. Nya saena malah abdi teh sok sana sajadin calon ge ulah nepi ka kapilih lah. Keuneu batur nu ka kapilih. Kapilih mah is ulah kitu aden. Lamun sakalian parantos janten calon mah kudu urang teh boga pamikir kudu hayang jadi kuwuna. Teu aya hartosna nun. Lamun calon wungkul mah keur nanahaon atuh kacape-cape. Ah cape henteu da Mang. Naon atuh capena abdi ditunjuk jadi calon wungkul. Keun kemah ku masyarakat teh nu milih. Nya atuh kitu ge Mang meureun kudu ngabejaan ka masyarakat-masyarakat cejena. Entong Mang, entong. Mang ulah kikituan Mang. Ulah kanggo abdi mah teu priyogi. Keun bae masyarakat mah. Kumaha jolojoy hatena bae. Lantaran abdi ge tos yakin masyarakat parantos gaduh cita-cita anu buleud dina hatena. Gaduh kayakinan anu teguh dina hatena. Manehna percaya yen manehna boga calon anu baris dipilih ku manehna.
Sok sanajan cara pamilihan nyaeta ngan saukur ku sebut saur manuk, tapi sok sanajan saur manuk ieu ditinggalin lobana. Nyari pamenak emang mah tadina teh emang terek ngabejaan kitu ka para tatangga-tatangga mah supaya milih ka aden kitu tah. Teu kudu mah. Ulah kikituan, nyiapkeun gawe, nyiapkeun waktu. Kanggo urang mah percanten we ka Allah Subhanahu wa taala. Mati-mati mantena masihan hiji jalan, mati-mati antena masihan hiji masalah, kedah aya kanggo ngabereskeunana. Tak kitu mah. Woi sumuhun kitu atuh. Mangge ngartos upami kitu mah. Atuh kumaha atuh ayeuna mang pada melante? Nya ayeuna mah nyiapkeun sabiasa-biasa we di dieu. Ngan engke tangtos di mana urang parantos jeneng jadi kubu. Saupamana ieu nya? Saupamana abdi teh hoyong we nyoto-nyoto we mah di dieu. Woi per sawis nyoto mah atukeun bagian si mamang. Da jeung si mina ge meureun. Kadieu nyanehna ieu kadieu ieu dipanggil ieu ku aden ieu. Aduh, aki-aki taya naon deui nya manggil kami. Lain cenah aden teh. Tadi teh lamun naik kalungguhan jadi kubu teh hayang nyoto cenah. Kumaha? Hayang nyoto? Naon nyoto teh? Ih, si balagu geus ya. Nyoto teh nyun ieu. Nyun angin soto deuleu. Jadi pokona mah balake cerakan harapa barengan. Atuh nyaho kami genu kitu mah. Pira kadar kudu masak meureunnya. Tah bener maneh mah hese pisan di bejaan teh deuleu. Dasar geus nini-nini. Kudu disetrum nini-nini teh sia. Si aki-aki mah nyarita teh sok ka mana wae deuleu. Sok sana jadi nini-nini ge masih wani deuleu kami mah. Itu kalah ka ngajak gelut ye nini-nini. Para mitra anu mulia. Pacenta-centana antara Bisalmi sareng Mang Darmun dipisah ku Siti Armina. Bi, Mang parantos atulah tong seueur teuing saur. Da kahartos maindeun ku Mang sareng ku Mi ge. Tujuan pun lanceuk teh nyaeta upami kaparengkeun anjeunna kenging kapercentenan ti masyarakat nyangking kalungguhan ku di dieu. Nyaeta etang-etang salametan kitu tah. Urang ngariung babarengan we urang mah teu kudu loba-loba. Wah atuh nen santeuna ge sadaerah sadesa meureun kabeh kudu dipanggil. Ah teu kitu urang mah ulah nepi ka kitu keun bae saha we nu daek ka dieu. Nya kitu sae atuh nen. Nya isa saya gian mah kedah siap-siap ti ayeuna meureun. Teu acan puguh atuh da. Mang da diangkat ge teu acan. Nya urang mah atuh mun kitu masa saya gian we bisi dina prungna urang teh kari tinggal prung da kitu. Nya mangga atuh nyangakeun kumaha emang we. Tuh mana ge ceuk kami ge jadi nya neh teh kudu siap sadia deuleu si Salmi. Ulah cicingeun ke dina waktuna teh. Nya tangtu atuh make cicingeun sagala. Mun deuk ge dirinya kudu siap sadia da lalaki. Ai kami mah ngan syukur nyiapkeun di dapur meureun. Tuh siapkan narokan suluh tuluikan. Oh, enggos atuh. Narokan suluh keur dua mingguan mah cukup. Rek ngagedur bari naon teh ngagodog sapi tilu geda. Cukup suluh nama dulu. Oh, syukur ai geus kitu mah. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangu kendonging enteng. Memang kitu tujuan jangkarta. Sok sanajan maneh naradah marmir diangkat jadi kubu teh ceuk pamikir manehna lah-lahan keun bae kumaha engke. Da manehna boga kayakinan samati-mati manehna meunang hiji masalah tangtu aya jalan pikeun mereskeunana. Pon kitu deui jadi kubu di desa babakan rek dicoba-coba hayang naon nepi ka mana kabisa manehna. Rek dicoba hayang nyaho nepi ka mana kapercayaan masyarakat ka manehna. Manehna hayang nyaho kumaha carana ngaheuyeuk dayeuh ngolah desa anu disebut desa babakan tea anu kamaskur ka mana-mana hiji desa anu kasebut Hejolemoh tempatna nyaeta desa anu makmur tea para mitra. Ayeuna tunda carita kaayaan di desa babakan. Ayeuna urang dongengkeun perkawisan
nyaeta perkawis mamaku Sukri. Ngasuh heula sekedap para mitra. Di balai desa para mitra kocapkeun nuju babala gempagan. Ainu disebut balai desa teh beda pisan jeung balai desa jaman ayeuna para mitra. Balai desa jaman harita mah ingan seukur tempat alit tungkul tapi lega tempatna hartosna mah tanahna tanah lega. Anu disebate tanah lapang, handapeun tangka caringin anu jungajung kiring sakitu ageungna tempat kayaan liuh tengtrem karaosna. Didinya nuju babala gempagan antawis mamaku Sukria sareng sapara kancana atanapi sareng sapara pamongna. Atu mamaku Sukria biantara, budak, mama teh meureun sababaraha poe deui mah bari ngaleupaskeun kalungguhan minangka kuwu. Mama teh geus lila pisan jadi kuwu teh. Geus ngarasa bosen. Jeung deui mama teh ari kahayang mah nu jadi kuwu engke teh golongan budak ngora, ulah kolot sia mama. Lantaran mama teh geus ngarasakeun sakieuri puhna ku tanaga oge. 18 daun kitu mama nyangking kalungguhan jadi kuwu atuh. Cing ayeuna mama menta pendapat atawa menta pertimbangan ti maraneh kabeh kumaha kira-kirana saha anu bakal jadi pikuweun teh. Ari kahayang mama mah ulah pamilihan-pamilihan tunjuk we kitulah da naon hese na di urang mah da percaya mama ge rakyat mah tamplo ka urang kabeh. Ana celengkeung deh para mitra nu mulia. Nyaeta salah sawios minangka amun ayeuna maraksa bumi para mitra. Perkawis eta mah pakuwu janten aya berita anu santer saurna teh kurang leungkung aya tilu namung anu pang santer-santer nama pikuweun teh Jakarta. Oh kumaha? Iyo pakuwu Jakarta. Oh Jakarta anakna Ki Madhani. Sumuhun da teu aya deui sumuhun Jakarta ti kampung manis teh. Oh atuh Jakarta eta mah mama ge nyaho syukur we nu aya. Memang ayeuna teh nu jadi kuwu teh kudu budak ngora. Pokona golongan budak ngora anu memang kesit tanagana da kitu. Dan geus kolot model mama kieu mah ripuh rarempo atuh mama teh. Nya syukur we nu aya mama ngahaturkeun nuhun ka barudak ngora anu terjun kana widang ieu. Desa hartina mah lamun teu dikuwuan kumaha desa urang teh sarua jeung eueuh kapalana. Tah kitu mama janten persoalanna mah. Atuh aya deui jang saja oge nu hiji deui malah geus teu dianggap. Eta mah margi ku abdi ge ka parios ka masyarakat-masyarakat. Dinu antawis tilu teh nu hiji mah geus kirang hartosna kurang ieu kurang sora. Upami dina sora teh mama. Oge perkawis anu hiji deui mah nyaeta manehna teh ngajukeun sorangan hayang jadi kuwuna teh. Abdi kantos tepang sareng Jakarta. Kumaha cenah waktu bangis teh? Tah waktu tepang sareng Jakarta teh samali Jakarta mah alimeun diangkat jadi kuwu teh. Kumaha dedengian teh mungeun? Sumuhun alimeun anjeunna teh. Oh kumaha atuh satuluyna? Tapi kantos saurna teh pendak sareng Ki Bandi, Ki Raksa sareng Ki Juned anu ngabejakeun antukna mah bisa diosol eta Jakarta teh. Antukna mah anjeunna teh mangga cenah kersa antukna mah. Namung asal aya naon teh hartosna mah dukungan ti masyarakat we. Oh syukur da kabeh geus jadi kuwu mah atas dukungan ti masyarakat. Mama ge baheula jadi kuwu sababaraha kali kapilih teh dukungan ti masyarakat teh. Kumaha ayeuna pamendak mama perkawis Jakarta? Memang kumama ge kanyahoan Jakarta. Lantaran anak Ki Madhani kitu atuh. Pan Ki Madhani teh sohor teh minangka guru penca ngan teu nurun ka anakna ngaguruan penca teh. Tapi sok sanajan kitu mama percaya Jakarta santeuna ge diwirid pangarti ilmu panemu jampe pamake kum jadi bapana.
saripikeun mah mama syukur we nu aya. Mudah-mudahan desa ieu tamah mekar, tamah makmur. Atuh hasil tatanen tamah maju. Hasil-hasil tina naon-naonna tamah maju. Atuh urang gerakeun masyarakat tina soal ngarona. Ulah cicingan teuing, ieu mah kadang-kadang ari mama turun ge. Bari batuk da teu kuat, atuh turun peuting-peuting teh mama teh tiris ongko. Sok tara mangih ronda teh. Hai tempat ngaronana aya di bale-bale ari nu ngaronana areuweuh. Panginten nuju ieu kuwun nuju nguriling panginten. Nguriling ge tara kadenge-denge kumaha teh. Tapi urang ge syukur deh. Sok sanajan eueuh ronda ge di desa urang mah towong rampog. Sigana mah meureun rampog-rampog teh boseuneun ka desa urang mah. Atawa nganyahuankeun yen desa urang mah eueuh eusian. Atawa sahenteuna ge desa urang mah meureun. Hartina mah eueuh paokeun da kitu. Ari perkawis daya paokeun mah rupina mah teu aya dasarna margi. Apan desa urang teh desa bebakan teh kasohor ka mana-mana. Desa anu pokona mah makmur lah. Tatangkala nu nancep pasti jadi jeung ngahasilkeun. Atuh hasil tina tutubuhan ge kamari, hasil tina huma sakitu mucekilna. Mangkaning sakedap deui panen bawang deui. Tah beres huma cenah rencana marlak bawang. Tah jadi di desa urang teh kaasup jelema nu baleunghar. Buktosna we geuning jangkarta ge. Sakitu beungharna, bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah harta banana. Tah kumari ge kitu ayeuna urang angkat jadi kubu tah. Hoi sok satuju mama. Jadi iraha meureunnya pamilihan kubu teh? Nya kirang langkung genep dinten deui mah mama disiapkeun we eta mah. Hoi syukur. Sajeuna bejana anu datang di kacamatan, teu acan aya wartos mama. Di kacamatan teh saha-sahana mung sur kacamatan tapi cenah sah. Selesaikeun kitu tah. Oh, keun bae da percaya mana kitu ge ka urang meureun di kacamatan teh nya. Keun kumaha urang we. Ngan hasilna tangtu ku urang kudu dilaporkeun. Nya tangtos tu mama dilaporkeun mah. Da santeuna ge penggantian kapala di dieu teh. Engke bilih bapak camat ka dieu ngaroris, panupami kapala engal mah tangtos da panginten anjeunna teh ngaroris ka dieu. Oh nya syukur atuh. Peuk we nya bantu-bantu euy. Jangkarta teh jeung kubu anyar deui bisi saha we nu jadi kubu pokona mah pikeun mama mah. Kudu dibantu-bantu nya euy. Ulah diculjeun karunya. Urang teh jeung saha deui pahoyeuk-hoyeuk leungeun teh. Komo urang sapa mongkil. Lain mama teu ningali paulis ka mana tadinya. Numawi nuju ka mana tadi teh wartosna mah nuju ka kacamatan nuju laporkeun perkawis bade pemilihan kubu teh ya mama. Oh syukur atuh. Mama teu bisa init ngawakilkeun da geus sakiripuhna mama teh. Pugu ari dipikir-pikir mah serba sulit mama teh. Mama teh pernah hartosna mah jadi kumaha? Minta tinimbangan ti juru tulis. Nah juru tulis teh daek jadi kubu ngagantikeun mama. Kumaha cenah mama waleranana? Ari ceuk manehna teh alah cenah tibatan daek jadi kubu mah kajenting eureun we jadi juru tulisna. Ari ceuk mama teh disambung deui pan heueuh mati-mati jadi kubu eureun jadi juru tulis. Tahina ulah kagok, ulah kapalang, kumaha baulis, satuju kira-kira na. Tapi tetep jawabana teh teu, teu daekeun jadi kubu teh. Majarkeun teh cenah lamun diangkat jadi kubu mah kajinting eureun jadi pamong teh. Da kabisana ngan sakitu-kituna. Jeung deui mama teh lah serba sulit antuk nama. Hai perkara ieu mah teu bisa hartina teh maksa-maksa nu umum ongko. Kumaha we meureun? Sarerea ge mun dipaksa mah anu umum teh sok kalut ka dituna. Numawi kitu mah mah da abdi ge upami diteken kedah janten kubu lah. Teu wararantun teuing abdi ge janten abdi mah kajenting munur we kitu tah. Ceuk raksa bumi Pramitra. Oh, syukur atuh ari kitu mah.
Jadi perkara urusan pemilihan ku teh geus beres meureunnya, dilaporkeun ku Pak Ulis ka kacamatan. Tangtos mama, datangtos engke ge penginten Pak Camat ge sabada aya pemilihan mah ngaroris deui ka dieu. Atanapi ngontrol kitu tah. Nyangke mah urusan ku engke we penginten anu kapilih saha-saha nama. Heupeupeuh jeuhnya mama ge satuju tah. Jangkarta jadi kuwu teh. Keun barantu we kumaranehnya ulah diculjeunkeun tadi ge mama geus nyebutkeun. Kudu barantu nu jadi kuwu teh. Lantaran lamun diculgeunkeun teh diculjeunkeun teh muni hese mama ngomong. Antuk lamah moal aya kamajuan didoakeun ku mama kuwu anyar sing leuwih maju atuh daerah urang sing leuwih makmur sing naon teh hartosna mah dina soal bidang keamanan sing tambah maju kade deui ngarona kudu bener-bener diaktifkeun deui ulah melempem siga ayeuna ngewa katingalina ge ku mama ngarona teh untung ka daerah urang mah kurang badog kurang rampok. Namun saurna mama di desa Nusanes mah tos eureuy rampok ayeuna teh jeung badog. Tah komo kitu mah. Tapi sok sanajan gitu mama ge moal cicingeun lamun aya naon-naon mah. Mama dipentes tanagana, tangtu mama turun tangan. Sok sanajan mama tu jadi kuwu ari dipentes tanagana mah ih da tetep keneh jadi warga desa di dieu mama teh. Henteu sotenan nyangking kalungguhan ari jadi warga desa mama teh sarua jeung aranika kabeh. Sok sanajan Andika pamong ge tetep we warga desa. Jadi lamun aya bancang pakewu siku si wulu-wulu mau ngamuk gajah meta mama ge tanang deui meureun sugan kene kapake tenaga kolot nu siga mama kieu geus rarempo. Ih mama ai perkawis eta mah kacida pisan bungah na abdi teh atuh abdi ge sugem mah da upami kabeneran ku mama diculjeunkeun mah duh abdi teh cuang cieung kasahanya minta tulung da percanten atuh ka mama mah abdi ge. Oh, keun we sugan mama dibere jag-jagnya. Nganu penting teh mama mah nyaeta nyangking kalungguhan kuwu. Ari kudu tadi disebutkeun tampil deui ngabela kabeneran mah. Mama teh masih keneh wani, masih keneh tandang. Ngan ieu mah urusan anu rutin unggal poe digawekeun mama teh geus pohoan babakuna mah. Geus kolot pikun ongko. Cek mama kuwu para mitra. Nyata mama kuwu Sukria teh anu baris nurunkeun kalungguhan atanapi baris turun tahta tina kuwu janten warga masyarakat. Namun sok sanaos kitu anjeunna masih keneh wani dipentes tanagana. Bilih aya bancang pakewuh mau ngamuk gajah meta aya siku si bulu-bulu tangtos anjeunna baris tampil. Margi priyogi kauninga para mitra anu mulia. Mama Sukria teh bener-bener hiji jago anu taya bandinganana. Jago anu suda lawan, kabeh rampo gerot teter kumaneh nama. Dugi kadanget ieu daerah kampung babakan atau desa babakan. Salah enu ngalanto berbangsa rampog-rampog teh. Kumargi sarieungeun ku mamaku Sukria. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangu kendonging enteng. Atuh harita abarang beres mamaku cumarios. Anjeunna mah leos we ningalkeun nyaeta babala gempagan pi antara pamong desa perkawis kumaha carana ngatur-ngatur pamilihan kuwu. Salajengna para mitra anu mulia. Tuna carita kaayaan kuwu Sukria para mitra anu parantos kaluar ti balai desa. Aina kocapkeun para mitra. Di hiji tempat paguneman nyaeta di kampung eta keneh anu kasebut Kampung Manis. Sadayana nubiantara persoalan anu aya patula patalina jeung pemilihan kuwu saha nu baris kapilih. Memang para mitra antara calon karta jeung calon saja teh pada kuat. Duanana boga sora anu rek mandiri sewang-sewangan tapi lamun dibandingkeun jumlah mah karta leuwih onjoy tibatan saja. Saha para mitra anu bakal kapilih janten calon kuwu? Para mitra pamiarsa anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng.
Bangga lalakon Jaga Tarung karya Kidupa Urang Traskendei. Bi kana waktosna pamilihan nyaeta kawe dikumpulkeun di alun-alun balai desa babakan tea anu sakitu legana. Wah jami para mitra tisuklakna tisiklukna daratang kabeh tungkeb ka eta desa. Nu maksad sareng tujuan ngiring pamilihan kubu nyaeta dua calon anu kuat lantaran hiji calon mah mundur. Calon teh ngan ukur dua Jangkarta jeung Jangsaja. Ai dia Mangsaja para mitra Mangsaja sareng Jangkarta. Mangsaja langkung sepuh tibatan Jangkarta. Awewe lalaki kolot budak para mitra nini-nini aki-aki pabeh pada datang. Atuh tereu kitu kumaha para mitra ibu-ibu moanye budak ditinggalkeun orok ditinggalkeun nya kabeh di Arais. Meningang leut kabeh. Mereka ngarobro bangsa nu daragang ngahaja nu terabiasa dagang-dagang hari teu mah para mitra. Nu terabiasa dagang cincau dagang cincau nu terabiasa dagang goyobod dagang goyobod. Wah, kumplit. Aya nu ngahaja mawa talenan mawa ieu mawa bangsa pakakas pakakas geureunyeun lotek. Wah, ieu mah sugana para mitra dagang dagang istilahnya dagang insidental kayak nama aduh para mitra kagok kagok nyebatnya mangga urang teraskeun parantos kumpul di alun-alun balai desa desa babakan. Waduh jalmi-jalmi ngabiris luar biasa isuk-isuk wanci hanit moyan puguh weraos pikeun urang mah itung-itung moyan cenah anu biasana kasawa ge harita mah eureun teu daek kasawa. Nu biasana kahuma eureun teu daek kahuma. Tukang kredit anu biasana nguriling ti desa eta aya harita mah teu nguriling teu nagihan keun bae rugi sapoe bae mah cenah da maksud jeung tujuan hayang ningali kumaha pamilihan kuwu nyaeta di desa babakan tea jeung manehna boga hak pikeun milih lamun aya naon-naon boga hak pikeun nyaeta ngayakeun hiji pertanyaan. Kitu jeung kitu jalma ti kampung manis di kampung pon kaliwon jeung sajabina kaweh tumplok ti kampung karanganyar ti kampung babakan kiara. Wah ti kampung kiara dodot jeung sajabana kumpul kabeh eta kampung teh kawengku ku desa babakan. Percanten henteuna mah para mitra dupi mamaku Sukria teh hijiku anu kacida pisan dipikasieun ku sarerea dipika gigis jeung salilana parentahna digawekeun bae. Lantaran mamaku Sukria sebenarna mah hiji jago anu taya tandingna hiji jago anu suda lawan. Jadi memang para mitra pikeun jadi kuwu jaman harita mah kudu hiji jago lantaran lamun sanes hiji jago bahaya lantaran loba musuhna terutami jadug-jadug bangsat-bangsat gerot anu kakoncara kamana-mana anu kakoncara kakejemanana. Saupamana hiji kubu atawa kapala desa jelma anu leuleus keuyeup-keuyeup apu wah geus dihina ditangtang ku jadug-jadug atawa rampog-rampog kitu kabiasaan jaman harita. Naon sababna para mitra anu mulia masyarakat sareng sadayana pamong desa cop ka Jangkarta. Kumargi Jangkarta sok sanajan masih keneh ngora tapi dina elmu perelmuanana teu eleh ku jelma kolot. Dina ilmu silatna teu eleh dina gerakan-gerakanana estu kesit. Kungsi Jangkarta dina hiji waktu manehna gelut jeung macan anu gede anu ngamuk asup ka desa. Tapi ku kakesitan Jangkarta, Jangkarta nepi ka bisa newak macan ku gerakan-gerakan anu memang satimpal para mitra. Pon kitu deui dina gelut jeung macan teu cecel teu bocel eta macan. Pon kitu di Jangkarta teu cecel teu bocel antukna macan tiasa katewak. Paeh nama canmah ditarungulan ku masyarakat desa eta. Ye kajadian parantos kalangkung kinten-kinten dua tahun kapengker. Sadayana pada terang kumaha kakesitan Jangkarta jeng sadayana pada terang kumaha amal ibadahna Jangkarta. Dina soal sidekahna jeng sajabana dina soal sosialna manehna tukang nulung kanu butuh tukang nalang kanu susah. Sadaya tos jadi sabiwir hiji yen Jangkarta teh calon kuwu anu kacida pisan nyong colangna. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng gambaran ieu tiasa ngajelaskeun ka para wargi sadaya kumaha di desa eta kaayaan masyarakat desa eta. Margi di desa eta seuseur nawah patani hampir 80% patani
Hainu jadi pamong-pamong mah eta ge patani kene, oge sadayana nu ngilu jadi guru-guru ge patani kene, nu dagang ge patani kene jadi campur-campur, para mitra nu mulia. Komo dagang, nya tani, nya dijawe jadi guru, deh. Ieu mah rejeki teh numpuk we di dinya, para mitra. Gitu nu mawi. Ayo Bang Jaya mah tukang dongeng teh tiasa numpuk. Numpuk teh ku dongeng we unggul Bang Jaya mah. Mun hayang dilipang dongengkeun ka Mang Jaya kitu nu awi. Nyorang. Duh. Canggeuh ye para mitra ngaleut lah. Ah, saya ya tenang we, santai we urang mah nya. Moal ngaleut. Aduh, sugan mah seger karaosna para mitra. Ari ngaleut heula mah. Jadi tikoro teh garingin gitu dina ngadongeng. Rada lancar. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Kocapkeun di alun-alun parantos pinuh, jalmi-jalmi ti suklakna ti siklukna. Kulantaran desa babakan teh kacida pisan legana, ceuk paripaos tinangrang di labeurang tinanggoek di lapoek, kabeh tumplek ka eta pusat desa, nyaeta di alun-alun balai desa babakan. Keur kitu para mitra, memang geus disadiakeun paimbaran di dinya. Naik mamaku Sukria ka paimbaran, atuh kabeh jelema nu cengcong ngaler ngidul teh, wah! Anu keur ngobrol itu ngobrol ieu cep kabeh jempe si Gagaang katincak teh bener-bener para mitra. Ji Gagaang keur nyuara katincak kumaha ramena nu nyuara Gagaang terus-terus katincak cep tiis simpe lantaran mamaku Sukria parantos naik kana panggung. Mamaku Sukria Biantara nyariosna lantang sok sanajan geus kolot. Memang suantena teu tegas pisan namung kaciri dina basa-basana yen bener-bener ngandung rasa nyaah ka rakyat, ngandung rasa nyaah ka nagara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditemal ku kabeh masyarakat. Waalaikumsalam. Para warga desa babakan, simkuring minangka ku desa babakan, geus cunuh kana waktuna, geus ningang kana mangsana, kuring kudu ngecageun kalungguhan nu jadi kuwu. Atuh kaleresan aya wawakil ti kacamatan, sok sanaos sanes bapa camat anu sumping, simkuring ngaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan. Ku disumpinganana ku patugas kacamatan, anu mana dina waktos ieu sim kuring sapara kanca baris ngangkat hiji kubu engal gaganti sim kuring. Naon sababna pangna sim kuring bade mundur tina ieu kalungguhan? Teu aya sane sim kuring teh geus ngarasa kakolotan, geus ngarasa kurang tanaga. Atuh ecageun ieu kalungguhan lantaran lamun ku kuring aben bae ieu kalungguhan teh didekeman, antukna ku kuring moal katanagaan anu nimbulkeun dosa pikeun diri kuring sorangan, dosa ka papada jeung dosa ka masyarakat, dosa ka nagara. Teu bisa nyumponan tugas-tugas anu ditibankeun ka sim kuring. Tah kitu kasang tukangna pangna sim kuring nyaeta ngecageun kalungguhan ieu kuwu. Atuh sanjana ieu pilihan kuwu diayakeun, sim kuring teh sejame pelingan kanu bakal jadi kuwu. Sok sabenerna ieu pepeling teh ditujukeun ka calon kuwu atawa ka kuwu anyar anu bakal kapilih engke. Tapi sabenerna mah pepeling ieu teh ditujukeun ka sakumna warga desa, warga desa babakan anu kusim kuring salilana piheman. Teu aya deui rasa sim kuring iwati heman ka ieu desa, heman ka masyarakat ieu desa. Mudah-mudahan engke sabada dipimpin ku golongan kaum muda mah, desa ieu teh tambah mekar, tambah maju, atuh tambah dina sagala widang. Keamanan leuwih terjamin, bangsa rona-rona diaktifkeun,
atuh deui bangsa kabersihan diutamakeun lantaran kabersihan teh sabagian tina iman. Pon kitu deui dina widang-widang sejena anu kusim kuring teu kagarap mudah-mudahan bisa digarap leuwih aktif tak itu. Para wargi sadaya terutami masyarakat desa Babakan. Tadi sim kuring cuma rios bade pepeling ka calon kuwu atawa kanubah kakak pilih jadi kuwu. Sok sabenerna mah pepeling sim kuring teh pikeun sakumna masyarakat desa Babakan. Jadi kade dina ngon-ngoning urang hirup teh kudu inget. Kudu ingetnya eta kana hal-hal anu baris ngaruntagkeun urang dina kalungguhan. Tong bae dina kalungguhan tapi merkat martabat derajat urang teh ulah nepi karagrag ku hal-hal anu matak nguciwakeun. Di antarana bae nya eta ku harta, ku tahta jeung ku wanita. Rak regepkeun masing teleb kana ati sanubari. Rak regepkeun masing sadar yen bener eta-etak omongan mama teh ngandung harti anu luar biasa. Aiku harta biasana jelema anu loba harta lubak libuk hartana bro dijuru bro dipanto ngalayah di tengah imah berat benghar kubana. Talamun ieu jalma teu bisa ngendalikeun eta harta, sabalikna eta jalma dikendalikeun ku harta, antukna eta jalma geus ripuh. Jadi harta teh ulah nepi ka marentah ka urang, sabalikna urang kudu marentah ka harta. Parentahkeun harta teh dina jalan anu hade. Atuh gedekeun amal ibadah, gedekeun sedekah jeung sajabana. Tah artina harta nu diparentah ku urang. Lamun urang diparentah ku harta antukna anu rek menta ge sok biasana eueuh cenah. Aya nu minjem duit rajun dibere kudu make renten. Eta hartina urang diparentah ku harta. Aya deui nya eta hal nu kadua ngeunaan tahta. Ari tahta eta kalungguhan. Biasana jelema anu nangking kalungguhan naik ningkat kalungguhan sok unggah adat, unggah pileumpangan. Anu biasana bareng jeung babaturan ngobrol ayeuna mah jadi embung lantaran geus naik tahta. Anu biasana ulin babarengan jadi embung. Biasana manehna mun papanggih si dihormat ayeuna sabalikna kudu hayang dihormat. Tah ieu ge tahta. Tahta anu hartina mah ngendalikeun ka diri urang. Sabalikna urang tetep kudu bisa numpangan eta tahta. Ku ayana tahta ieu tawa kalungguhan, urang kudu leuwih bertanggung jawab, urang kudu leuwih bisa nyaeta hartina mah miara kapercayaan anu dibikin ku masyarakat ka diri urang. Lantaran lamun eueuh masyarakat moal aya kalungguhan eta teh. Contohna kalungguhan nu jadi ku ayeuna anu ku sim kuring nuju di pedar. Aya deui nya eta wanita dicokot singketna bae. Wanita teh disebutna racun dunya. Tapi ceuk anu teu bisa ngendalikeunana. Aya ceuk bisa ngendalikeunana mah wanita teh batur anu pangsatia satiana perwargi. Tuger para mitra masyarakat barang diobrolkeun tentang wanita racun dunya mah malah para mitra aya hiji nini-nini si bapakku menitu uyahannya
padahal macam lain racun dunia dulu eta teh. Kitu urang ngomongna teh. Hukum bae da can tamat ieu ngomongna ge bapak kuku teh. Para mitra nini-nini ditembal deui kunu hiji. Watu keureseah eta teh. Itu ngungeng. Wah, geus ngomongna soal wanita teh atuh pikiran ini para mitra. Oh, hapunten para wargi. Jempe-jempe heula sakedap. Barang geus kitu mah jep kabeh hadirin jalarempe. Ayeuna sim kuring baris neruskeun anu aya patula patalina jeung wanita. Tadi ge disebutkeun wanita teh racun dunya, ceuk nu teu bisa. Tapi ceuk nu bisa mah wanita teh batur anu pangmulya mulyana, batur anu sah ati sasanubari. Jadikeun wanita teh batur urang nyaeta pikeun paheuyeuk-heuyeuk leungeun. Dina enggon-enggoning tujuan anu ku urang dicita-citakeun. Tah kitu contona bae. Lamun wanita jadi racun dunya antukna bakal nimbulkeun kabaruntakan pikeun rumah tangga. Eta regepkeun dina ati sanubari sewang-sewangan. Sok sanajan mama atawa sim kuring nujukeun ieu teh kabarudak ngora kanu bakal nyangking kalungguhan kuwu. Tapi sabenerna mah sim kuring teh pidato ieu teh ditujukeun ka sakuna rakyat desa babakan. Rupana ngan sakitu bae pidato ti sim kuring sakeudeung deui ge sigana patugas ti kacamatan baris mimpin ieu pamilihan kuwu sok sanajan teu sacara main tulis-tulisan teu cara main sora-soraan tapi ku aklamasi. Tapi sim kuring yakin bari sukses ieu pamilihan. Sakitu ti sim kuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam kurasurak para mitra. Eta mah warga desa babakan barang geus ngadenge mamakubu Sukri pidato teh surak muni amal-amalan. Da sabenerna mah pikeun warga desa babakan mah lamun Sugeng Sukri hayangin kereh mah dipertahankeun ngan kulantaran geus kakolotanana jadi Mama Sukri baris ngalungsur kena tenapi baris ngecagkeun kalungguhan jabatan minangka kuwu para mitra. Para mitra pamiarsa, ayeuna kocapkeun patugas di kacamatan parentos naik kana panggung. Nyata manggil calon-calon di antawisna Jangkarta jeung Mang Saja. Cobi Jangkarta naik ka panggung sareng Mang Saja naik ka panggung. Dua calon naraik ka panggung para mitra. Jangkarta naik dina kaayaan tenang bae nya kitu di Mang Saja sami-sami tenang. Lantaran ceuk pamikirna kali kumaha brehna bae. Lamun dikeresakeun kunu kawasa kudu nyangking kalungguhan nu jadi kuwu. Maneh narek lah-lahan karikuma engke asal aya jalan pikeun nyelesaikeunana. Jangkarta yakin sayakin yakinna dina ati. Moal samata-mata manehna dibere masalah lamun eueuh jalan pikeun nyelesaikeunana. Kitu ceuk pikiranana. Atuh Siti Armina nyaeta pamajikan Jangkarta. Harita ge deg-degan hatena lantaran ngilu aub dina eta para mitra tempat. Patugas di kacamatan harita parantos manggil dikenalkeun ka sing sakur masyarakat. Da masyarakat tos kenal sadaya atuh para mitra kumangenalkeunana ngan maksudna mah tambah henteu teuing. Para wargi sadaya, warga desa babakan anu ieu nu palih kenca nyaeta tisim kuring, palih kenca tisim kuring anu namina Jangkarta. Atuh nu ieu deui anu palih katuhu namina Mang Saja. Mutkeun katerangan anu parantos di sayagikeun Jangkarta yuswana nembe 30 taun dupi Mang Saja parantos 43 taun. Mangga bade milih mana terserah ka para wargi sadaya. Aye kanggo sim kuring mah henteu aya memihak ka ditu ka dieu. Aya di jalan tengah. Atuh cara pemilihan ku jalan aklamasi nyaeta saha-saha bae anu milih ka Jangkarta sareng ka Mang Saja ku jalan ngacung. Lamun ceuk taksiran sim kuring anu ngacung jumlahna sarua kakara diayakeun pamilihan sacara tulis nyata tulisan ku jalan nulis.
tapi kulantaran rada sulit nulis teh, henteu sakabeh jalma bisa nulis, jadi ku cara ngacung bae. Mudah-mudahan ku cara ngacung jeung deui sim kuring ge lain sim kuring gukul, petugas di kecamatan samalih mamaku Sukria ge aya atau petugas-petugas pamong ge aya. Jadi di dieu teh lain sim kuring gukul anu nangtukeun saha anu bakal jadi kubu tina hasil ngitung tina ieu curuk-curuk anu nangtung lah kitunya. Kumaha satuju sadayana? Atuh saur manuk Paramitra ngajawab satuju. Lainna kieu urang dibujeng enggal dawae pamilihan kubu. Cobi ayeuna sim kuring hoyong terang saha anu pro kamang saja. Paramitra anu mulia, lamun diitung-itung der anu ngacung teh ngan ukur aya saparapatna. Paramitra anu mulia, anu pro kamang saja. Tah, nuhun, geus kaitung ayeuna. Tah ayeuna saha nu pro ka Jakarta? Atuh barang nu ngacung teh jumlah anu ngacung aya kana tilu parapatna. Babandingan tilu parapat jeung saparapat jauh tangeh. Tah, ku sim kuring parantos kaukur, oge ku para pamong parantos kaukur, yen Jakarta dina jumlah sora, hartina mah jumlah anu ngacung leuwih loba tibatan mang saja. Jadi nurutkeun peraturan anu parantos digariskeun, sing saha nu loba sora eta nu meunang. Taina sora Jakarta dibandingkeun jeung mang saja jauh tangeh. Hartosna mang saja teu tiasa nyangking kalungguhan, tapi anu nyangking kalungguhan janten kubu nyaeta Jakarta. Mang saja hapunten wae nya mang saja lungsur deui. Teu sawios-wios nun sim kuring mah ngaraos bungah we sami-sami da. Sok sanaos Jakarta ge masih keneh sadere keneh ite dina pancakaki mah. Hatur nuhun mang saja. Para wargi sadayana memang mang saja sakitu hade-hate, sok sanajan anjeuna teu tiasa nyangking kalungguhan jadi kubu, tapi tetep ai hate nama bumela ka ieu desa anu disebut Desa Babakan Tea. Taina Jakarta sim kuring minangka patugas di kacamatan ngawilujengkeun ka saderek anu parantos kenging sora dina pamilihan kubu di Desa Babakan. Atuh song para mitra patugas di kacamatan sasalaman ka Jakarta. Ku Jakarta ditarima salam ti patugas kacamatan. Salajengna Jakarta sasalaman ka mama kubu Sukria. Nyeta kubu bangsiun teh para mitra kubu hormat ayeuna mah. Oge ka para petugas pamong desa nu aya di dinya. Pak Ulis, oge raksa bumi jeung sajabina kabeh disalaman para mitra. Nyeta ku Jakarta teh. Para wargi sadaya anu sami-sami hadir, rupina tugas sim kuring di kacamatan ngan saukur dugi ka dieu bae. Tugas sim kuring minangka ngayakeun pamilihan kubu di Desa Babakan ieu parantos beres. Sim kuring ngawilujengkeun ka Jakarta anu ayeuna tos ngawitan dinten enjing nyangking kalungguhan janten kubu. Mudah-mudahan dina ngon-ngoning anjeuna nyangking kalungguhan jadi kubu sing aya dina ginanjar kawilujengan. Salamina kedah leuleus jejer lias tali, margi anu jadi pamimpin mah beda jeung rakyat biasa. Oge sim kuring ngahaturkeun nuhun ka mama kubu Sukria. Sim kuring minangka petugas di kacamatan ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka mama kubu Sukria anu parantos ngabantu kacamatan dina enggon-enggoning anjeuna parantos nyangking kubu salami 18 taun. Dimana dina waktos anjeuna nyangking tugas janten kubu teh teu aya naon-naon barebedanana. Estu bener-bener Desa Babakan teh jadi desa anu loh jinawi tata tentrem kertara yaja. Hartos nama subur makmur loh jinawi teh. Tasim kuring minangka petugas di kacamatan bares maparin tanda penghargaan ka bapakku Sukria mangrupi surat tanda penghargaan parantos ngalaksanakeun tugas minangka kubu salami 18 taun. Atuh para mitra anu mulia, petugas di kacamatan teras anjeuna nyanak maaf disangakeun ka mama kubu Sukria. Mama suku Sukria ge ngadeg nampi eta maaf bari sasalaman. Hatur nuhun ka mama suku Sukria. Oge mama kubu Sukria harita parantos lungsur calik deui. Hanya telung surat di iya maksudnya mah di panggung calik di dina tempatna.
Kacida marah maina para mitra mamaku Sukria lungsur tina jabatan teh. Kumargi dianti tiba heulana geus hayang eureun jadi kuwu. Kari-kari kakara ayeuna kalaksanakeun. Lantaran geus kalilaan teuing manehna nyangking tugas kuwu geus ngarasa bosen kurang leuwih 18 taun kitu atuh. Oge Jakarta kaciri dina paromana Bumbira oge. Lantaran manehna hayang nyoba kakuatan dirina, naha bener-bener dirina mampu pikeun nyangking ieu desa. Nyeta ngaheuyeuk dayeuh ngolah desa, desa babakan anu geus ka koncara ka mana-mana subur makmur loh jinawi, nyeta reaketan reaketon teh. Oge para mitra Siti Armina dina kaayaan Gumira salakina diangkat anu pang Gumira Gumira nama Mang Darmun para mitra teu sirikna ngengklak di eta para mitra lapang teh. Para wargi sadayana nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng, tugas ikan kuwu parantos selesai. Waktosna kabujeng Zeep dugi ka dieu heula dongeng enteng keun enjing urang teraskeun deui para mitra.